Jangan lupa like, komen, dan subscribe bisi di donet. Ah, alhamdulillah ya kas KRT-an geus asup 3.800.000 dina tulisanana ngan duitna euweuh ieu. Nah, kemanakeun duitna ya euy? Aing mah aya tulisanna wungkul ieu. Duh, aing kumaha mun ditanyakeun ieu ku warga ai tulisanna aya duitna euweuh. Aduh, teuing. Ah, ayeuna teh bagian masak euy ieu teh geus burit. Aduh, ieu sambarana beak di urang teu nyekel duit di ayeuna mah. Salaki urang bogaeun kitu da lamun euweuh sambara mah nya ieu mah teu masak. Ah, minta lah ka salaki. Nah, di dieu. Ah, boga duit teh 50 we jeung meuli sambara itu geus beak euweuh. Buang beureum-beureum acan hitungan aya masako nek dahar jeung masako. Ih, aya naon tuh duitna ge euweuh. Aing duit di mana tuh? Aya ge duit ieu ieu duit perelek. Kira kudu duit perelek kudu dipake mah. Kan kamari masa ka Pangandaran geus make duit kas. Kira kudu duit perelek kudu dipake deui era. Kumaha atuh masak ayo duit mah kepanan itu tuh mani karosong pisan di dapur mah nya teu boga tuh duit 5.000 5.000 atuh jeung meuli bawang beureum. Sudah yang masak ku duit sudah yang masak meureun ku sambara tinggal daun sampe. Yang wae meuli sudah. Yo tuh pake wae lah ya duit yo. Duit perelek ngan lamun geus meunang tina Bank Emok wayahna gantian da ieu mah duit KRT-an. Ci anggar we atuh sing ngasakan daun sampe ge kudu make sambara. Itu di sambara mah panteng mana? Heuh, engke digantian di mun geus meunang Bank Emok kana urang ka warung heula. Ayo Mang, nuhun. Hah, ieu paket datang oge aing giveaway ti Atta Halilintar. Huh? Acir. Tapi ieu mah. Nah, cenah iPhone meunang nah tapi ieu merekna Asia Phone. Lah, tapi keun we. Lah, geus boga HP kieu mah. Tuluy muka Play Store euy. Tapi ah ngawipi we. Ka Play Store ngadownload ML lah. Tuluy mabar ayeuna mending keneh. Ah, geus lah, tinggal dagoan. Do. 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 Eta sanu urang gerak. Heuy, ka jero we beo lah tadi kunci ieu. Aing keur ieu yo kagok. Oh, oh, sup yo. Anjay. Mana eta? Ai manehna pesan naon do? Beda wae tukang paket mending geus kukurilingan dengan imah maneh cek aing ge. Karunya aing. Pesan naon eta? Urang mah teu mesen naon ieu beo. An ayeuna mah keur ngadownload ML yo. Ieu meunang giveaway ya HP ti Atta Halilintar. Nah heuh. Cing, geura heula ieu HP naon? Ieu kardusna geura Asia Phone ci, aing iPhone. Beda wae ti teh masuk iPhone. Nyaho pan heueuh ti ditu nama iPhone cenah beo. Tapi ieu nah heuh Asia Phone. Lah meureun kardusna wungkul, ina pake ngajaran ngadownload ML aing. Cuang mabar rek. Tah heuh gas lah mabar ML gas. Wih, nu aing geus rapi dah ngadownload nah. Geus. Heueuh lah. Heuh lah login login. Ke lah daftar nama keun we. Coba ruleud. Keun we lah. Tah, anjay. Gas kan lah. Gas, rek duaan. Ah, duaan deh kayak mun aya batur cang ajakan. Cih, nah ieu teh si Kastai teh ka endi di teleponan teh diangkat-angkat. Nah keur naon jalma teh? HP gandeng. Tadi ngagetar. Cih, awewe baru nelponan tadi teu kaangkat euy. Rek cing telepon balik. Tah deung aya nelpon. Wah, kurang moal diangkat ieu bongan urang nelponan ti tadi teu diangkat-angkat. Teu diangkat. Ieu mah. Lah, sampeurkeun euy. Balik. Wah, aing mah kalah bete rek indit jajan we. Aduh, lanangan kieu ieu pagawean kumaha tuh. Duh, ieu. Barak militer kalagian ti isieun kieu ieu. Di jero tacan harudang lanceuk ieu. Eh, itu kita ngaya cigana teh. Pak Dandim. Selamat siang, Pak. Oh iya, selamat pagi Pak RT. Mau kemana ini Pak RT? Lah, ini mah jalan-jalan aja Pak Babin. Gak ada pegawaian lah. Apa kabar Babinsa? Oh iya Pak, kabar saya gak baik-baik aja nih. Kalau aku pusing ngurusin anak-anak nakal, makin banyak yang dimasukin ke barak saya. Ini juga mau pergi ngajar lagi. Waduh, di dalam banyak anak-anak nakal ya Pak Babin. Untung masyarakat saya mah pada baik, gak ada yang nakal. Alhamdulillah. Oh syukur atuh Pak, alhamdulillah kalau gak ada yang nakal masyarakat Bapak. Kalau ada yang nakal, kirim aja ya ke sini ke barak saya biar saya kasih pelajaran sama dididik dengan baik. Oh iya Pak, siap. Terima kasih Pak, saya pamit dulu ya Pak. Oh iya siap Pak, hati-hati ya di jalan. Saatnya cek lokasi. Ah, ini jelema geus sinyal teh. Heeh, cang mah bareng di dieu. Sama imah tidak pelosok pisan. Maju, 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 maju. Maju atuh tah. Kalah modar sia mah. Tuh, kuminon ge pae. Ah, sia mah teu bisa aing mah. Jangan bisa tuh kayak main poe tuh bisa mah. Maju be, maju, maju. Ah, aing ah modal. Oke, lain bapak pulang, bapak pulang. Ye, lain. Kadieu lain mabar lain. Kas lain. Baik kadieu. As kas lain mana euy. Aing ge kadang ngadownload teu bisa lah. Pancing nu. Main lain berarti ya? ML, ML. Login ML, ML. Yes, login sok. Nu beuki kurang jam aja teu resepeun ge. Heeh. Sok aing aing geus dipit deui, dipit deui. Sama coklat wae. Duh, aing mah teu bisa kan ya epic keneh arengna. Ah, kajeun orang ge warrior. Kot lain atuh login. Oh iya, aing make Alucard Hyper. Ih, panai aing make nana janggal. Geus ku aing pake Mia janggal lah gua. Aing sabaraha tuh, aing sabaraha. Geus lah guat naon we. Geus urang nana eta XP heuh. Geus lah guat maju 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 yo. Iya, ngelawan Gatot aing gunana. Ah. Ieu tulungan yeuh, tulungan yeuh. Ih, ah. Sia mah teu mantuan aing kala pae ah geus. Sia mah teu bisaeun maenna. Naya naraon urang keur anteng di XP sih. Komo si ieu mah ih maenna teh sorangan we. Bandung berawal. Ah, beunang beunang tertelan aku batur. Ceng sia mah teu bisa. Ih, geura bantuan aing. Ih, kita gagal sia. Nana eta solo kill Gatot. Ngelohos itu mah tuh, ayo adu mekaniku. Iya tuh heueuh. Ih, gerobel-hogna ieu. Bantuan tuh aing modar modar deui. OTW OTW OTW. Aing geus dika, ih anjing siapa yang keneh wae aing dika tolong tolong. Nana dua bab. Si mah sorangan wae deui mah enak. Ah, si kabar urang mah berawal. Aduh, mana tuh yeuh? Astagfirullahaladzim, eta barudak bahasa kitu-kitu teuing. Wain video sia teh barudak. Atuh beo. Tarolol pisan yeuh sabar wampai genep lah. Sia nu goblok tapi 20 kayak. Iya janggal pae 25. Ah ya mah tarolol san. Bisa main ML aing. Sia ngalawan jurang eleh aing mah. Ah tuh arah sih barudak euy kudu dilaporkeun. Kudu nelpon heula Babinsa tadi euy. Ayo emang sereh deui. Hari ini sangat melelahkan. Ini ada apa ya? Telepon. Aduh, iya Pak Babin kemana tuh diangkat-angkat. Nah, selamat siang Pak. Halo ya. Ini saya mau melaporkan Pak, anak-anak RT 14 Pak, pada main game. Terus bahasanya pada kotor-kotor, pada toksik Pak. Tolong dijemput ya Pak, saya kirim alamatnya. Hah? Pada toksik? Wah, gak bener ini mah. Kirim aja alamatnya Pak, saya langsung ke sana. Ya, ya, makasih Pak. Oke siap, OTW Pak. Wah, gak bener ini. Harus disikat. Ah, geus lah. Geus dilaporkeun mah ke Pak Babin, ketinggal di carokot barudak. Aing mah. Ini teh heula. Ini udah bener ya lokasinya. Kayaknya itu deh orangnya. Maju lain, maju, maju. Maju. Selamat siang. Selamat siang adik-adik. Saya menerima laporan dari Pak RT sini bahwanya kalian main Mobile Legend dan gak sekolah ya? Sambil berkata-kata kasar. Siang, Pak. Cih, na aing mah teu main ML. Bari ieu mah main lagi permainan. Urang mah ah teu toksik ieu, Pak. Bari ayeuna sakola mah libur hari Senin. Oh, jadi so tahu peneh mah. Barang main pau di mah heuh. Dia tahan nu berkata kasar. Ih, Apa meureun bapak masalah laporan dari dia mah teu taroksik ieu. Ah, anjing deui tuh kelapa ya aing do. Ah, goblok. Ah, tolong. Ah, Ini bener, ayo, ayo, ayo lah. Kamu gak bener. Ayo, ayo, ikut bapak, ayo. Ayo, sini, sini, sini. Ayo, ayo, ikut bapak, ayo, ayo. Ke barak, ayo. Eh, kamu malah duduk. Ayo cepet ikut juga, ayo. Ayo, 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 ayo. Kela tuh pas sendal yo, di sendal heula. Di sendal heula. Ayo anak-anak, yang rapi, yang rapi barisnya. Siap gerak. Yang rapi, yang rapi, yang rapi. Setengah lencang kanan, gerak. Itu setengah lencang kanan, bukan kiri. Siap gerak. Lencang kanan, gerak. Yang benar, yang benar, yang benar, yang benar. Hehe, yang benar, yang benar. Siapa? Ayo, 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 ayo. Yang benar, yang benar. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat tempat, gerak. Eh, capek lu. Hehe, bukan istirahat gitu. Ayo berdiri. Kamu gak diajarin ya di sekolah? Tanya istirahat, Pak. Istirahat. Bukan gitu istirahatnya, gini nih. Gini nih kalau suka bolos. Udah, udah, udah. Sekarang giliran tes ini nih. Kido, mana matamu? Kasai, mana matamu? Beo, mana matamu? Sekarang kalian nyanyikan yel-yelnya. Ini mataku, mata kiri mataku, mata kanan mataku, mata marah. Eh, yang itu jangan ketawa. Ulang sendiri. Ini mataku, mata kiri mataku, mata kanan mataku, mata-mata. Umur Ci anjing.